Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fa huwal muhtadi wa may yudlil falan tajida lahu waliyyan mursyida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa la nabiyya ba'dah. Amma ba'du. Alhamdulillah urang sami-sami manjatkeun puji kalayan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala karena segala limpahan nikmat dirodah dina mantena dina dinten ieu dina enjing ieu urang dipaparin kesempatan biasa sasarangan melaksanakan kewajiban urang selaku hamba Allah nyaeta kewajiban milari ilmu dina ahad kedua sakumaha biasa jadwal kajian tafsir kawitna memang bade digertos Ustaz Aziz kamari ahad kahiji anjeunna omongan teu daman ternyata ayeuna oge saurna bacaan kiat bacaan puasa kaluar tiris-tiris paminten masih kene ngajari kesehatan urang kembali karena jadwal semula tentang kamari datang-datang masih kekosongan tarina bari digentos sedajan pengawasan dikalikan singguring badai mulingakeun kaitan perkawis edaran kotak infak atau Bitcoin dina perjalanan sasasi ieu alhamdulillah tos dua entragan ngabuka dua entragan muka hiji 11 kotak jumlah totalnya 1.458.800 entragan nomor kedua kamari sonten tadi wengi 13 kotak 2.878 janten totalnya tina 24 kotak 4.532.800 tina 24 kotak anggota nyebar 50 mudah-mudahan etangan-etanganna tos biasa kagambar kabayang alhamdulillah janten rata-rata per kotak 200 peminta rata-rata mah atuh tantos kumaha sebaran kotak ieu tujuanna kanggo jemput bola ka bumi masing-masing bervariasi dumasar karena kemampuan dumasar karena kesempatan di bumina nya palinten ke oge bakal dipublis perolehan banyak palinten dumasar karena masing-masing nomor sanes kanggo ngiburkeun tapi kanggo motivasi da paminten mau apal kotak mah anu nyepengna bervariasi tina 24 kotak teh dikali angka 50.000 kirang 40 langkung logika 1 juta kirang per kotak 1 juta kirang aya 885 Begituna maka ahal ieu janten modal kanggo DKM biasa optimis majeng renovasi masjid kalayan kantos ngeureuyeuh bantosan di jamaah sadaya ngalampungan koin atau ngalampungan kotak
jalan kota-kota kami sanesna nu acan kabuka biasa menghubungi Mang Budi atau bicara ke masjid dina nalika aya acara pamaosan atau nabi berjamaah. Eta para teman, eta kumis atau nabi pengumuman anu aya kaitan sareng sebarang kotak infak. Mangga urang teraskeun kajian tafsir Al-Qur'an surat Al-Baqarah masih ngabahas atau nabi ngaguar ngeunaan carita kisah Nabi Adam anu kacatet dina surat Al-Baqarah dikawit ayat ka 30 durikeun ka 38 janten aya 8 ayat Allah Subhanahu wa taala ngungkap kisah Nabi Adam. Sanes kisah Nabi Adam tapi kisah manusia. Kisah hakikat manusia, kisah saha ari manusia, kisah naon ditujuan dengan ciptakeun manusia, sareng kisah perjalanan manusia. Eta tos kawakilan ku Adam 8 ayat anu kantos ditugikeun ku Kanjeng Nabi Muhammad dina tujuan dakwah ka manusia nerangkeun hakikat manusia, nerangkeun seluk-beluk asal muasal jeung naon anu aya kaitan perangkat-perangkat manusia, kehidupan manusia. Gambaran anu kahiji dina ayat-ayat anu kamari urang dibahas nyaeta ternyata manusia parantos nyangking perjanjian sareng Gusti Allah. Perjanjian diangkat sebagai khalifah, eta teh sanena mah perjanjian. Jadi ketetapan di Gusti Allah, keputusan di Gusti Allah nyiptakeun manusia, bahkan keputusan eta dibaca didugikeun di payeuneun makhluk-makhluk Allah anu sanes. Malaikat, bahkan iblis. Kumaha itu maka perjanjian ini jadi perjanjian anu abadi, perjanjian anu mendunia, perjanjian anu kasaksian usadaya alam. Ditetapkeun manusia sebagai khalifah. Anu kaduana ayat-ayat anu kamari urang dibahas oge nerangkeun yen nalika Allah nunjuk manusia sebagai khalifah teras dibekali sareng perangkat-perangkat prasyarat-prasyarat anu layak cocok disebut khalifah nyaeta ilmu al-asma, ngaran-ngaran perangkat-perangkat anu nalika manusia dianggap layak bisa jadi khalifah di muka bumi. Terus digambarkan dirinya aya pertentangan atau nabi aya semacam respon di malaikat kaitan sareng mempertanyakan Allah nyiptakeun Adam tujuan jadi khalifah. Adam ningali satu sisi anu aya di potensi malaikat ningali satu sisi anu aya di potensi manusia. Tapi Allah ngabuktikeun ku ilmuna ku naon nu bakal dibekalkeun ka Adam potensi lain. Di satu sisi manusia potensi perusak, tapi di sisi lain bakal melahirkan potensi anu sabalikna potensi ngabangun. Di satu sisi manusia berpotensi berbuat dolim, tapi di sisi lain manusia nalika tos dibekelan ku Gusti Allah gaduh potensi pikeun nyiptakeun kamaslahatan. Jadi dua potensi ieu kan berbarengan ngeusi karena perjanjian Allah kanu ngaranna manusia nyata ulah dakwah Nabi Muhammad dina nalika ajeuna mengungkap peristiwa Adam teh sadayana mah keur ngabuka saha ari anajeun saha ari urang. Urang baca kana ayat
34, bahkan mungkin lebih ke 38 walaupun taskin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim wa id qulna lil malaikati isjudu li adama fasajadu illa iblis aba wastakbara wa kana minal kafirin. Jadi nalika kami bilau Allah nyarita ka malaikat usjudu li Adam, gerak sujud marane ka Adam. Fasajadu, maka sadaya malaikat sujud illa iblis, kecuali iblis. Aba wastakbara wa kana minal kafirin. Iblis nolak, iblis ngabangkang, jeung iblis istikbar, gumede sombong, wa kana minal kafirin. Iblis kaasup ka golongan makhluk anu kafir. Ayat 34 ieu ngeraskeun perjalanan penunjukan Adam sebagai khalifah anu kasaksian ku makhluk-makhluk anu sanes kalebet malaikat. Santos kitu maka Allah marentah terutama ka malaikat supaya sujud ka Adam. Malaikat diperintah oleh Allah supaya sujud ke Adam. Inna saudara tafsir dipahami sujud di dia harusnya takdim. Sujud di atas penghormatan. Penghormatan ke Adam anu Allah pada mabuktikan yang Adam bisa jadi makhluk anu terhormat, makhluk anu mulia, bahkan dibanding makhluk anu sedikit kasut malaikat. Dina harti potensi anu terpapai oleh Allah. Mangrupa ilmu, mangrupa asma, bekal-bekal bahan ti khalifahun jeung bahan-bahan perangkat-perangkat kumaha jadi khalifah. Maka sadaya malaikat sujud dina atas takdim. Di mana urang biasa ngahartoskeun sujud di dieu takdim, tangtos para ahli tafsir aranjeunna dumasar karena perbandingan keterangan anu sanes nalika Allah ngaharapkeun atau ngapikeun teu meunangkeun makhluk sujud sesama makhluk. Surah manusia teu meunang sujud sesama manusia. Sujud dina hati ibadah, sujud dina hati sebenarnya nyata wal jab'ah al-abi, sujud napalkeun tarang albumi kana taneuh, sujud siga urang salat. Kita itu berlaku ke manusia, kepada manusia, tapi manusia ke makhluk. Itu berlaku. Salah satu dalil anu biasa kurang kapendak Rasulullah harus mengingatkan kapan nalika anjeunna nerangkeun persoalan rumah tangga. Lamun dama kuring diparentah manusia meunang sujud deui ka manusia, maka kami pasti bakal marentah istri sina sujud ka salakina. Lamun teh mah kaula dawa Rasulullah diparentah, lamun Allah marentah ka kaula manusia meunang sujud kepada manusia, maka nu panggeulana kaula parentah nyata istri sina sujud ka salakina. Di satu sisi hadis ieu bade nerangkeun prinsip rumah tangga kaitan sareng kataatan jeung kapamimpinan yen istri memang wajib taat ka salaki. Di sisi lain saking wajib dan taat mungkin ka lamun tema diparentah sujud panggeulana kuring parentah teh istri ka salaki. Tapi kusok kalimat lamun teh mah berarti teu meunang lain teu meunang taatna, teu meunang sujudna, teu meunang nembongkeun kerendahan jeung kehinaan manusia antara hiji manusia jeung manusia manusia makhluk anu sami. Teh ngajabarkeun yen prinsip-prinsip sujud dan ka Gusti Allah kepada manusia ini disebutna takdim. Sadayana disepakat disebut sujud ieu nya hartosna takdim dina pengertian penghormatan. Urang wingan deui yen Allah marentah ka malaikat supaya sujud karena Nabi Adam. Takdim sebab Allah terus menempatkan
Adam sebagai makhluk anu mulia anu tos dilengkapi nutos dibekelan perangkat-perangkat ilmu al asma allamal adam al asma kullaha bahkan malaikat angkat tangan santos Allah ngajarkeun ilmu ka Adam malaikat angkat tangan maslahkeun ka Gusti Allah terus Allah ngagambarkeun inni a'lamu ghaibas samawati pangnyaona kuring naon aya di sabeureun langit bumi jeung sarta menana maka malaikat paham dina hartos malaikat oge nurut taat ka Gusti Allah sakumaha memang sifat malaikat nyaeta taat ka Gusti Allah illa iblis nalika Allah merintah sujud ka malaikat supaya sujud ka Adam maka sadayana sujud illa iblis kajaba iblis kecuali iblis setan ciptaan Allah iblis maranehna nolak dina bangka tangtos dia aya pembahasan anu panjang tapi urang bade ngabahas sisi lain nyata sisi ruh historisna nah cenah diparentah malaikat nu dikecualikeun iblis tangtos dia aya kajian sanes di satu sisi memang biasa jantan pengecualian oleh keluar khusus seperti kejadian ayat di Israel dia nuduhkeun yang memang bisa jadi Allah merencanakan malaikat iblis pemimpinnya ayat tapi iblis kasut anu memang teu narima kana perintah Gusti Allah aba wastakbara wa kana minal kafirin iblis nolak, iblis takabur, iblis istikbar, sombong, manehna kasut golongan makhluk anu kafir. Mulai aya maka tingali aya segitiga kehidupan awal. Dirinya mulai aya pembangkangan, dirinya mulai aya ngaranna musuh. Nalika Adam diciptakeun menang dukungan ti malaikat, diharga hormat ku malaikat, makhluk anu selalu cenderung naat makhluk anu cenderung berprinsip karena ngalakeun kahadian perintah Gusti Allah layak sunah wa amarahu wa yaquluna ma yumarun itu malaikat digambarkeun dalam Al-Qur'an ayat dari sisi lain nyaeta makhluk ngaranna iblis anu eta justru makhluk pembangkang segitiga kehidupan ieu maka manusia aya di tengah-tengah didukung ku malaikat ditolak ku iblis dilawan ku iblis. Kalau misalnya maka urusan cerita geus anjeunna runut kieu teh runut nalika Allah nyiptakeun Adam terus Allah ngamaksudkeun ciptaan Adam pikeun jadi khalifah kalayan perangkat-perangkat di bakal-bakalna terus itu Allah nangkoskeun ngajanjikeun mutuskeun betakeun saha ari manusia saha ari Adam terus di aya respon di dua makhluk anu beda jeung dua sikap anu beda tangkos itu bakal jadi gambaran kehidupan anu panjang gitu saja nama jadi pamitu urang diuihkeun teh karena ieu teh diucapkeun ku Nabi Muhammad dina dasar dalil dakwah Nabi Muhammad ngadakwahkeun ieu ka umatna keur ngingetan saha ari marangeng saha ari urang ieu tah awal-awal teh jadi lamun manusia memang cenderung boga prinsip sifat kataatan memang mesti dibekelan Gusti Allah potensi eta teh da sabab manusia sebagai khalifah tapi lamun manusia oge aya nu ngabangkang memang geus aya potensi ka dieu jeung aya nu ngajakna jadi manusia digiring di manusia mah seolah-olahnya kali itu teh aya nu ngabenyeng gitu karena kaharian dibenyeng ku ilmuna dibenyeng ku bekal-bekal khalifah ti Gusti Allah manusia bisa jadi aya anu lemah kabenyeng ku iblis berarti manehna bobo karena naon harus janjikeun ku Gusti Allah sakitu-kitu mah hirup kesana mah hirup manusia tetap Nabi Muhammad teh nuju ngajelaskeun eta dina besi dakwah ka manusia kalau urangnya biasa jadi menjaga pesan dakwah hakikat manusia sabenerna teh kawas kitu
Terus panjang berita 38 video Allah ngadongengkeun deui perjalanan manusia anu singkat anu pondok diwakilan ku Adam. Santos dirinya aya jelas kahirupan anu sampurna, aya lawan, aya pesaing, aya ngadukung, maka Allah terus gitu mangadawu ka Adam wa qulna ya Adam uskun anta wa zawjuka jannah wa kula minha ragadan haitsu situma wa la taqrabu hadhihi syajarah fatakuna minadh dhalimin. Terus ingat nalika Allah ngadawuh, hei Adam, sok anjeun cicing nganjrek jeung pamajikan anjeun di jannah di surga. Wa kula minha ragadan haitsu situma, sok anjeun dahar naon nu aya di dinya sakarep anjeun. Wala taqrabu hadhihi syajarah, anjeun ulah rek koma, anjeun ulah rek ngadeuketan ieu tangkal. Fatakuna minadz zalimin, saur anjeun duaan bakal asup ka golongan jalma anu zalim. Paparan Nabi Muhammad ngeunaan cerita ieu ge bade neraskeun kisah kumaha Allah nyiptakeun makhluk manusia di impian ku Adam jeung sempurna kahirupan geus terjadi. Nyaeta nalika manusia dibere ilmu, manusia dibekali bahan-bahan syarat-syarat sebagai khalifah, tapi oge tuluy manusia dipaparin lahan kahirupan, anu dirinya aya kesenangan, aya kanikmatan, pikeun dijadikeun alat taat ka Gusti Allah. Kumaha kitu maka surga di dieu seueur nu ngahartoskeun sanes surga akhirat. Tapi surga dina pengertian bahasa nyaeta kanikmatan, kesenangan. Tapi nu paling penting ayat ieu ge bade ngagambarkeun yen Allah ngalungkeun ngalungkeun Adam artinya prak. Jadi ngetes dina hartos prak anjeun cicing tah dina kesenangan dina kanikmatan kahirupan. Jeung dahar sok naon nu anjeun hayang meulinya. Wala taqrabu hadis sajarah, poma aranya ulah rek ngadeuketan duaan kali. Tapi pokoknya anjir duaan orang kadang-kadang entah kali maksudnya ke Adam sama ke Hawa. Fatakuna minadz zalimin, anjir bakal kasut karena golongan jalma zalim. Bahkan ku ayana kalimat ieu leuwih kuat nunjukkeun di lain akhirat, lain surga akhirat. Dari surga mah moal aya larangan, moal aya pelarangan-pelarangan. Berarti ieu mah miniatur kahirupan. Allah nyiptakeun Adam jeung tujuanana Allah oge nyiptakeun pembanding atawa si makhluk manusia anu bakal jadi penguji karena kata manusia nyata iblis makhluk anu kafir. Maka dirinya Allah oge nyiptakeun tata kahirupan jannah kasenangan, tapi dina lingkungan kesenangan eta aya aturan, aya larangan. Oke, disitu dinya kaujina manusia teh dina nalika nyangeureun kahirupan anu aya kaitan jeung larangan. Dalam manusia dibere bekal ilmu komo sebagai khalifah, komo ngarangan ngatur tuluy teu aya pelarangan kerbahmanan ke manusia bisa kaukur, kerbahmanan ke manusia bisa kaujina ketahanan diri. Maka gambaran ini sami miniatur kahirupan anu nyata anu bakal dijalani susah oleh manusia. Dijalani ku sanes ku Adam Hawa unggul ku pasangan ku turunan Adam terus terpikir ka poe kiamat. Wala taqrabu hadhihi syajarah. Lain tangkal naon teu meunang dah masalahna lain tetapi masalahna dia aya keteraturan, aya batasan-batasan anu perlu diperhatikeun, itu paling penting ibroh mana. Ibroh dongeng ke Adam teh eta gitu yen aya pelarangan. Bahkan pelarangan lagi wala taqrabu anu asalna dalah arsok ku anjeun naon aya dinya sakarep anjeun tapi ulah ngadeuketan. Bahasa larangan simbol anu engke gambaran terus pelarangan-pelarangan bakal aya dina kalimat sami. Wala taqrabu lain teu meunang digawe teu meunang ngadeuketan. Anu ngagambarkeun yen kahirupan dosa mah
berawal tina proses mendekati, ngadeukeutan. Geus larangan-larangan anu ngagulakeun bahasa wala taqrabu zina, teu meunang ngadeukeutan zina. Dekeutna bae geus teu meunang. Harusna memang kadorakaanna naon kamaksiatanna nya diantisipasi tina dekeutna heula. Dekeutna heula soalnya tidak deket ieu bakal terus mikirna bakal kejadian, kealaman, kalaksanakeun. Tapi lamun dekeutna geus henteu kapan urang dinyaret budak teh make bahasa nu sarua, sok-sok euleut di jalan, kitu naon salah euleut di jalan, dari di jalan. Sok di jalan, lain berarti di tengah mamunan lain, sisi jalan ke tengah tingkatan kehati-hatian aturan anu nggambarkeun antisipasi. Berlaku larangan pertama di alam dunia ka makhluk nu ngaranna manusia tina ieu, larangan pertama. Satus kitu, maka ayat 37 leuwih ka 31 nggambarkeun perjalanan kehidupan anu nyata. Fa ajallahu masyaitanu anha fa akhrajahuma mimma kana fi. Maka setan ngagelincirkeun, setan noledatkeun duanana Adam jeung Hawa. Setan ngaganggu, setan ngagoda jeung berhasil noledatkeun makhluk Allah nu pertama nyaeta Adam sareng Hawa. Kagoda. Padahal sadaya kanikmatan menang ngagambarkeun ieu aturan Allah teh loba kene mengenangna, tapi justru malah dirinya kesempatan setan nah nu saeutik we berhasil nu saeutik we berhasil ku setan digoda. Soalnya dia kalimatna pa ajallahu setan ngolesetkeun bahasa teh ngolesetkeunnya diulang cukup ngagoda padahal teh melesetkeun da pala ditafsirna gikeun ka arajena ngaguar ieu bahasa teh berarti memang setan teh nya diniatan pisan gitu. Diniatan pisan di awal ayana makhluk ngaranna setan geus langsung digawe setan. Geus langsung bekerja, langsung ngalaksanakeun operasina. Teu aya manusia nu bebas tina godaan setan. Teu aya manusia nu bebas tina bisikan-bisikan setan. Bahkan Adam sekalipun sareng Hawa pangheulana diciptakeun Allah, pangheulana digoda, pangheulana kagoda deui. Fa ajalahu masyaiton. Itu ngagambarkeun sanes berarti manusia lamun kagoda teh wajar, sami keur ngagambarkeun warning Nabi Muhammad ka umatna kitu tah manusia teh. Jadi lamun urang salah teh ulah asa nya salah wae teu kahaja salah wae. Kabeneran sanes teh aya anu berperan dina salahna, dina maksiatna jelema teh aya nu berperan moy bahasana setan ngolesetkeun bahasa aktif. Jadi mah setan anu ngahaja, setan anu geus memang ngahaja marana hayang kitu. Ngagambarkeun ieu setiap kasalahan kamaksiatan awan di bawah manusia teh sanyanana eta teh gambaran dina manusia anu geus kabawa ku godaan iblis. Diproklamirkeun ku iblis dina bentuk penolakan sujud ke Adam. Itu sanjana mah geus nembongkeun posisi manehna kuring mani dieu. Kuring masahana Adam, malaikat masahana Adam, iblis masahana Adam. Jadi eta mah kudu geus dari panduan kehidupan manusia saumur hidup ketika poe kiamat, di mana malaikat, di mana iblis. Kalinya intina teh dakwah, prinsip-prinsip dakwah dina kalimat teh. Gambaran panjang lami dina ayat ieu deukeun ka ayat 28, tapi panginten intina mah yen ti harita maka deukeun ka poe kiamat terus terjadi peperangan antara manusia jeung iblis. Manusia jeung iblis tapi manusia jeung manusia nu pendukung iblis. Terus kita peperangan. Lain hal anu aneh, lain hal anu dinahanana. Memang itu wacak kehidupan keur muji kekhalifahan manusia. Maka lamun kehidupan ieu urang manggih jeung perkara-perkara anu memang aya
setan jeung perlawanan ti iblis atau manusia anu berwatak iblis nya memang kitu da iblis mati sebenarnya cara naon iblis mah geus ngabantah ka Gusti Allah cara naon ti Adam diciptakeun Adam ditangtungkeun ke Adam disebutkeun langsung nolak begitu Adam diturunkeun begitu karek sarengkah geus langsung dijegal eta iblis itu tak kehidupannya terus sepanjang masa tiap menit tiap detik terus kalau manusia terbayang berkurang ya kadang-kadang orang sok mana-mana hanya ngomong gitu meninggal di rumah segala macam yang ada justru jadi lamun musuh teu ngewa gitu lamun aya musuh teu ngewa kana ketika musuhnya aneh gitu lamun aya jelema nu ngamusuhan kudu maneh wah berusaha keras kuat tenaga kumaha carana musuh teh orang berarti memang gitu ya musuh mah watakna gitu teu bisa kurang dinahanana nu jadi naha mah urang naha urang begitu ka musuh naha urang beut nyangrepan musuh cara kitu nyalawan Adam wae oge teu walakaya awalna teh berkaloda itu kesannya tes pertama teh tes kahiji Adam begitu padahal geus apal Adam teh si iblis teh manehna teh teu daek sujud teu daek hormat oh berarti ieu bakal tunggu sailana di moal aya sifat iblis anu robah mimitina geus kitu geus teu daek hormat teh tuluy saumur unggal rengkah Adam bakal dihalang rengkah manusia dina hartos rengkah keholipahan jadi lamun Islam ayeuna ngawakilan diwakilan ku jalma-jalma anu meunang amanat ti Gusti Allah sebagai khalifah nya ulah kaget unggal tiap rengkahan teh pasti aya anu molesetkeun boro-boro urusan gede urusan sama politik we urusan urang we kapan ari iblis teh membisiki terus ka manusia yang ngaranna ngahareos mah jauh pasti deket terus we nempel terus bayangkeun ku urang eta ngaranna setan ngaranna iblis sigana leuwih getol bahkan urang leuwih getol bahkan mun digoda naonna godaan leuwih getol rada aya mendingna manusia teh nya sakit namanya dalam mun diukur dina naon intensitas gawe mah da kuat tadi iblis ngaranna ge ngabisik ari ngabisik kapan nempel terus teu kaur perintah saya teh ada rencana naon teh ada mah karek lu dialungkeun tadinya karek jelek diberi kalimat saeutik we nu dicarek resah tadinya resah tah eta teh gambaran kehidupan jadi ieu mah dakwah sanes dongeng Adam mah teh nu kedah disorang guru mah ieu teh kehidupan manusia teh kitu maka santos iblis berhasil menggoda ke Adam dan ke Hawa maka Allah langsung menurunkan hukuman wa qulna bitu ba'dukum li ba'din adu alunkeun we kamedan perang anu nyata geus dari itu ari dit marane turun ka dunia turun kana kehidupan lebih luas lebih nyata ba'dukum li ba'din adu perang sakalian dinya ulama sabagian di antara anjeun jeung sabagian deui musuh jadi akhirnya memang Allah ngahaja itu ngarungkeun manusia ngarungkeun kehidupan di dunia aya manusia aya malaikat aya iblis ngarungkeun kehidupan kana dunia anu nyata walakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un lahim pikeun aranjeun di alam dunia anu kasih luas jeung negara tapi pikeun ka poe kiamat ba'dukum li ba'din adu di antara kalian, di antara marane jeung antara anu sejenna deui jadi permusuhan. Terus eta permusuhan ieu lain permusuhan dina hati kagorengan permusuhan antara hiji makhluk anu mempertahankeun diri sebagai khalifah wakil Gusti Allah teu dunya jeung makhluk anu selalu hayang ngajegah supaya manusia tong jadi khalifah supaya manusia entong melaksanakan ketaatan kepada Allah. Eta teh terus berkelanjutan, terus nya sakitu-kitu na kehidupan manusia. Maka ayat 37 Allah ngajelaskeun kumaha Allah ngawal teras Adam fatalaqa Adam min rabbih kalimatin pirang-pirang kalimat wahyu bimbingan petunjuk fataba
alaihi nya akhirna mah Adam teh menyadari karena kesalahanna terus anjeunna tobat innahu huwa tawwabur rahim Allah Maha narima karena pertobatan Allah Maha kasih sayang jeung Allah tangtos nawe Maha penerima tobat. Ayat ieu bade ngagambarkeun siklus kahirupan manusia anu ngan sakitu-kituna. Manusia anu aya fitrah migawe salah kagoda ku kasalahan alatan diusik ku iblis di satu sisi bari Allah maparin ruang hampura ka manusia lamun geus bener-bener manehna sadar. Da upami kitu mah manusia aya berarti penghormatan terhormatna di Gusti Allah nu ngahaja dijadikeun makhluk nu terhormat. Jadi saja mah aya ngeunahna jadi manusia disebut ngeunah teh nyalain berarti ngahaja nyieun salah da aya tobat. Allah tetap Maha Hampura, Maha Kasih Sayang, Maha Nyaah. Sebab Allah boga tadi teh boga kehendak nyiptakeun manusia sebagai khalifah supaya jeujeung ngaholipahanana. Jadi lamun dia hampura adab dosa Gusti Allah teh lain berarti tuluy geus beres. Justru supaya Adam jadi teu kaganggu jeung jadi fokus deui kana kekhalifahan dirina, kekhalifahan manusia. Setan terus begitu. Jeung rugi saneuna jadi setan dalam ieu sabab manusia engke bisa mengkol, bisa eureun, bisa robah, tobat jeung aya deui di jalan anu bener. Kitu we kat-katna kahirupan manusia digambarkeun ku ayat ieu diwakilan ku Adam salamina teras ilahin ketika poe kiamat. Pas kitu maka qulna bitu minha jami'an fa inna ma ya'tikum min huda faman tabi'a hudaya fala khaufun 'alaihim wa lahum yahzanun. Allah madawu sok marane turun kabeh tidinya kabeh alam dunia maka setiap kali kami datangkeun ka marane petunjuk hadina kami bakal ngawal ka aranjeun dituduh di kami ke kehidupan aranjeun paman tabi'a huda sing sahaja nuturkeun kana hidayah kami hidayah Allah maka fala khaufun 'alaihim wa lahum yahzanun maka teu aya rasa kasieun bakal tuhiba kamarana jeung moal aya oge rasa bersedih hati. Ieu gambaran-gambaran satrasna Adam teras dina bimbingan wahyu ti Gusti Allah, bimbingan hidayah ti Gusti Allah. Tapi lain berarti iblis eureun dina ngagodana. Turun dia pak tarik-tarik, pak kuat-kuat, pak terus pabenyeng-benyeng kepentingan nu ieu hayang ngolesetkeun, nu ieu hayang nyelakakeun, nu ieu hayang nyiptakeun kaberesan. Hal itu mangke kahirupan panjang, kealaman terus kurang, tuluy ka masa bakal sampai ka kiamat. Kahirupan siklus teh nyaan eta terus. Posisi manusia sebagai wakil di Gusti Allah dibanda tugas dan janji ulah sampeyan ka pokok seperti Adam dina nalika pokok lamun lamun nya mah pokok kagoda ku iblis maka manusia diberi kesempatan pikeun tobat. Walladzina kafaru wa kadzabu bi ayatina ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Sementara jalma-jalma anu kafir, anu kafir, anu ngabohongkeun kana ayat-ayat kami, kana ayat-ayat Allah, ulaika ashabun nar maranehanna jadi penghuni neraka hum fiha khalidun, kekal maranehna di jero neraka eta. Nah, duwi ka ayat 78 teh sanyana Allah maparing gambaran anu engke bahasa ini diungkapkan ku Kanjeng Nabi Muhammad ka umatna di satu sisi ngagambarkeun sejarah nyata kehidupan awal manusia ciptaan Allah jeung segala perangkat jeung segala dinamikana di sisi lain jadi dakwah Nabi Muhammad ka umatna kena gambarkeun prinsip kehidupan manusia anu diawali ku Adam jeung ge bakal terus muter kitu. Simpulin sering ngadugikeun yang cerita itu sanes cerita dongengan penggalan cerita tapi justru malah cerita itu gambaran siklus kehidupan anu manusia geus kawakilan sakitu-kitu nah hidup di bala dunia ternyata seperti Allah ngagambarkeun Adam diciptakeun turun diberi tugas Gusti Allah sebagai khalifah turun diberi ilmu diberi pituduh terus manusia ini ngamalkeun kahidupanna dina pirang-pirang
kesenangan rezeki kenikmatan tuluy dina ke aya pembanding dina hapus aya tantangan, aya larangan, aya parentah, aya aturan, terasnya teh aya oknumna nu ngacegal, aya oknumna anu terus-terusan ngahalangan nyata iblis tuluy aya halangan manusia pokok karena naon-naon usul diamanatkeun kana janji Allah hilal kagoda ku setan terus cilaka tuluy eling tobat dihampura sakitu-kitu na hirup manusia nu beda teh namanya nu beda teh antrian maksudnya itu antrian sagelombang manusia itu antrian sagelombang teh gitu terus tapi ka urang ayeuna teh gelombang saurang ieu urang manusia lamun itu dianggap jadi kitab Al-Qur'an yang kusok kitab diyakini benerna teu aya karaguan saeutik oge maka cerita itu lainnya sebatas cerita tapi mengandung pesan-pesan kebenaran. Bari begitu kayeuna teu aya nu ngabantah. Ayat Quran bukunya nu ditulis dina Al-Qur'an ieu lain ngan sakadar nulis kajadian tapi ngarang-ngarang ditulis Adam. Ngarang-ngarang ditulis tapi teu kayeuna kan geuning ngabantah. Itu lamun dicaritakeun lain ku dumasar wahyu mah luar biasa dengan reaksinya teh. Tapi memang manusia tidak bisa membantah karena menyatakan ini waktu prosesnya kejadian ngan hanya karena teh nalika manusia tengah bantah teh masih kena ayat terima apa jadi aneh padahal mun teu bisa ngabantah nya kudu mah jadi narima lamun teu narima kudu bisa ngabantah jeung ngabuktikeun mana anu bener dan prinsip-prinsip dakwah lumasar dauhan Allah Al-Qur'an dina ayat ieu gambaran teh gambaran anu naonnya anu nikmat gitu tak alur ayat teh. Jadi pendekatan teh pendekatan selalu pendekatan anu bakal masuk kana pemikiran, masuk kana pemahaman, masuk kana keyakinan. Kadang-kadang orang hese terangkeun ayat ieu teh naon itu nilai dakwah teh. Padahal itu justru ayat-ayat anu Rasulullah dakwahkeun ka umatna harita justru malah keur ngabongkar, keur mempertahankan, keur mempertajam akidah, mempertajam keyakinan. Sebab khalifah itu bagian tina janji Allah jeung Adam diwakilan ku Adam janji urang, janji manusia yang urang ditakutkeun ku Gusti Allah teh sebagai khalifah. Berlaku sanes ka Adam, mungkul sanes berlaku ke manusia. Ngan kekhalifahan Adam tangkos dibarengi ku perangkat-perangkat kehidupan jeung perangkat-perangkat aturan. Begitu maka nalika manusia hidup aya dina perangkat-perangkat kehidupan ti Gusti Allah mangrupa kanikmatan rezeki dari mana tapi teu dibarengan ku perangkat-perangkat hidayah aturan ti Gusti Allah nya wajib jadi khalifah wajib jadi pengurus jeung pemelihara dunia dirinya punya setan dari disebut HSS atau menggoda naon godaeunana cenah eueuh godaeunana nilai gitu mah disebut godaan dengan hal-hal anu sifatna wah tantangan ini urang mau bisa mah kudu nyieun naon hal anu sakirana iblis teh ngarasa berat ngagoda urang dan iblis lagi sarua teh manehna neangan cara kumaha carana berhasil ngagoda manusia anjakan manusia kadang-kadang teu ngarasa ieu hirup teh boga musuh, hirup teh boga anu nantang, hirup teh boga anu ngahalangan. Maka ayat ieu nggambarkeun prinsip kehidupan anu terus bakal berlaku secara abadi terus sailana ketika poe kiamat. Kalian gelombang manusia anu terus ngalir silih berganti tapi polana mah kitu ya terus. Eta para iman tabihan bahasan tafsir Al-Quran secara berurutan di surat Al-Baqarah dugi ke ayat 38. Pense makin kemah bakal berpindah dari karena isu anu sanes tapi kesana sami we. Kemah lebet karena isu anu kaitan sareng Bani Israil. Nah, siga loncat tapi loncat teh dongeng tapi kajianna kesannya mah kajian berurutan dina Al-Quran. Mudah-mudahan orang juga paling kesempatan biasa ngabuat ngadali tidak Allah Subhanahu wa taala sumber pituduh pikeun kehidupan orang tujuan utama orang modal kebahagiaan dunia akhirat jeung deui
ternyata kurang hirup teh dibandang tugas di Gusti Allah sebagai khalifah di muka bumi, bari orang yang melakukan tantangan setiap lengkap nanti aya anu ngawasi bari manehna berusaha bikin ngajungkirkeun tapi ngajungkelkeun cita-cita urang. Sakitu rupina kajian tafsir dina ieu mangga sada ditutup masih aya waktu